Tata lijing eta pihak Kecamatan Kutawaringin kedar janji bakal segancangna ngurugan taneuh pikeun nutup jalan alternatif anu nepengkeun Kutawaringin jeung Kota Cimahi anu ambles di Kampung Parung Pesing, Desa Jelgong, Kecamatan Kutawaringin, Kabupaten Bandung. Samala pihakna oge nyorang koordinasi jeung dinas anu boga wewenang. Pihak Kecamatan Kutawaringin kedal janji bakal sagancangna ngurugan taneuh pikeun nutup jalan ambles anu mangrupa jalur alternatif anu nepungkeun Kecamatan Kutawaringin jeung Kota Cimahi. Camat Kutawaringin Cep Aziz ngebrehkeun eta pakampungan teh mangrupa lalawak anu rawan musibah alam. Mang puluh-puluh taun katukang eta lalawak mangrupa galian taneuh lempung milik warga minangka bahan pikeun nyieun imah warga. Pihak naoge nyorang koordinasi jeung Dinas Penataan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR, turta Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Bandung, pikeun ngomean eta jalan alternatif anu nepungkeun Kabupaten Bandung jeung Cimahi. Ya, kalau kecamatan ini kami akan melakukan koordinasi tentang langkah atau upaya yang harus dilakukan baik ke PUPR, dinas maupun BPBD. Hanya kondisi saat ini perlu antisipasi, setidaknya akan kita coba laksanakan pengurugan untuk menutup lubang yang di lokasi tanah amblas ini. Masih Cek Aziz, dumasar karena peraturan daerah, kiwari status eta jalan teh lain milik desa, tapi milik kabupaten. Kukituna tanggung jawab sagemblengna aya di pamarentahan daerah. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.